perkawinan saya. Assalamualaikum lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Amma ba'd. Bapak Ketua Entran, anu kucing kulit dihormat. Bapak Dede, diwaktu lagi anu kucing kulit dihormat. Oke, sadaya kru Entran, anu sami hadir, sehilak kucing kulit dihormat. Alhamdulillah, yobil alamin. Ayo urang ucapkan puji syukur ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Anu mana parantos masihan kesehatan ka urang sadaya. Sehat iman, sehat Islam, sehat rohani sareng jasmani. Sehingga yang biasa kumpul nari di lombok napa pada ini. Salawat lima salam, mugia di curah limpahkan ke junjungan urang sadaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kapara keluargina, kapara sahabatna, tur dugi ka urang sadaya saku umatna. Mudah-mudahan dipasihan syafaat di anu kiamat. Amin. Di dia sim kuring, cumario, sasna mula. Kru Entran pada mawaskan salah satu acara ternyata acara kahiji pembukaan anu kadua sambutan di Bapak Ketua Entran anu kadulu sambutan di Bapak Rene Bimuri anu kaopat pembukaan hadisan sakan tenang dan ayam usulan di Bapak-Bapak Sadaya. Oke, anu terakhir acara bade ditutup doa anu bade dipimpin Bu Bapak Neno. Supados teh nyangkolong teh kana waktu saya urang kawitan teh acara pertama nyaeta pembukaan Mosem Basmala sasarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah acara anu pertama terus dilaksanakeun. Ayeuna dicakana acara kedua nyaeta sambutan ti Bapak Ketua Entran waktu sinareng tempat di Simanyak. Thank you.
atau sing kuring kemarios atas nami keluarga ADD pada menungkan dihapunten dina tempat dina tuangan wakilutun tapi ayana itu ya yun ke dongkap nak kemplan sadaya nabi ngatur nungkan kami nak bapak ketua sadayana kami hadir di tempat. Nah sakit tu baik si guring atas nami bapak dede. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.